Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali deh. Nah, lamun salam sakali urang nikmat, lamun dua rada mujur, lamun tilu kali mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulilladzi an'ama alaina bi anwa'in na'im wa li tayyibil lisan wa fadlna ala khalqi bi ilmi wal bayan. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in, amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala Allahu fi kitabi wa huwa Qur'anil karim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Al ayat maknana wa rasul bil murad. Wa qala aidan la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Al-ayah maknana wa rasul bil murad. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li talbil ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Al hadis. Guys, kalau panjang-panjang bukan di mana. Sin mal kabakehan ngajina. Lamun keur dibere hidayah ku Gusti Allah, namun teu dipasian mah al mukarram kenceng paling ge 5 menit. Ieu ngaji hayang 5 menit teh hayang 10 menit. Kumaha ulama? Iya ngaji di aku panitia. Doa Allah nyahun mere hidayah kana kula. Doa Allah mere taufik hidayah ka kula nyahun. Wallahu a'lam. Ngaji tidak 5 menit hayang 10 menit. Kula hayang setengah jam hayang saja nyanyaho. Atuh kumaha kula teh? Tenang. Lamun ngaji sebenarnya bae haresi orang dia. Iya ngaji ayang leuleus ayang ngeras ayang mujur. Ya. Cek kula mah ieu tadi leuleus, kadua mujur, tilu heuras. Geus jam sabaraha kinceng. Bikin kura geus mujur na kuari sababa masih kardio kene dia. Iya, munang aja kula ngomong ki supaya ulah kagember. Cek kakarapnya kalau mik age kakak di dia mah. Oh, lamun imam sering. Itu diri mah kakak pokona mah. Nah. Oge tegakantun puja sareng syukur mudah-mudahan dipanjatkeun mangkopur nyatana Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sholawat sareng rahmat mudah-mudahan
dilibatkan kajian alam nyatana Kang Yusar Muhammad sallallahu alaihi wasallam malah mandar urang salena ngirohmah salam timatna amin ya rabbal alamin. Nang wae kawan leukeun kula isi kula mah dasar ompong dasar panuleukeun ompong nama kula lain ompong ku coplok mangkok anak aspal tuh iya gara-gara buat motor cekal HP aya tamu ke belah tatuh dicekal HP belah dia pas main gol gulung ompong akhir nama kula ikudrat irodat nasibna kula ompong aku terus nerima kan mah pulang mamalahan sing penting panjang umur ke jajal lamun kalbang umur atau pulang ke buruk paling aya arwah nakene masih nular guru urang kenceng dulu ajabat oke kantun guru simkuring ketua pemimpinan protokol guru simkuring ieu mudah-mudahan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun dipanjangkeun umurna dijoborkeun rezekina dikuatkeun iman Islamna sing dilobakeun anakna amin ya rabbal alamin sabab nabur Kanjeng Rasul ieu mah anak positif syuting rajaban muludan anak positif syuting lain raja mulut kinceng anak dua mah anak hiji kebo anak dua embe anak opat embe anak lima jelema akhir Allahu Akbar nah hiji bengor iya masih penting rak iya makanya ngepek nundutan mungkin apa nih gara-gara gue balik pulang ke sana oh iya cair al-mukarrab gejali ya barokahnya bismillahirrahmanirrahim minum lagi pulang malah mau ceramah jadi belum batur kudu 5 meter pulang ada lokal warna bari pulang bus ngamuk ngedek kali ya kita hukum ayat ya karena hiji hormat ka guru simkuring alhamdulillah oge tekatur ka guru urang sada al-mukarram sepurang sadaya anu dipimpin ku Abah Rosadi saged Abah sisa terawi sareng Abah Usman tokoh masyarakat sareng Abah Parijuan Abah Haji Adi anu kusingkuring dimuliakeun mudah-mudahan dipanjangkeun umurna ku Gusti Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan ku Allah dijauhkeun tina penyakit bahayana sampai dunia akhirat amin ya robbal amin ya robbal doakeun geus sekolah supaya panjang umur kula mah omong oke tak kantun Andira Kiai Ian Kiai Opik Kiai Jalik Kiai Saeb Sade Kiai Agung Sade Kiai Peri anu kusingkuring dihormati mudah-mudahan ku Gusti Allah Subhanahu dipanjangkeun umurna dijomokeun rezekina dikuatkeun di Islam dipanjangkeun umurna lobakeun anakna amin ya robbal budak ini dua keserba anakna anu eta berkolot mula seribu lu aku lupa anakna bari tuan isin ini rono rekan guru Bapak Haji rekan nasib bener deui ngejarang lagi pirang majikan Haji Adi udah hamil
3 bulan. Aduh. Istri Abah Haji Rosadi 7 bulan. Kiai, aki-aki. Aku mau doakan kok oleh nama. Doakan panjang umur, buatkan imam Islam, mau tahu husnul khotimah. Itu ginceng doakan, mah kudu nyambung. Iya, mau doakan aki-aki tak bukan. Modal itu modal. Kumaha ya ngajinya? Ngaji tenang seserian lain kumaha ya? Oh, terus ada yang murah seserian lain. Aduh, ya ngaji. Ulah di video yang isi ulah. Ulah ngaji terus di video. Ibu di video. Ayah orang itu tuh nyurang pulang ngaji di video di bojong. Akhirnya di kurang bojong ki bulan kumpulan dia. Gimana ibu terlalu kubelu kan? Orang belok. Ini jadi yang lain dia itu bisa ngomong. Itu bisa ngomong, itu bisa relevan dia. Kelengkot loh. Kelengkot. Baik. Kurang dipagar. Siap pulang blok ampol sama dia. Pakai tapu, bayang gue ya. Bayang. Bapak ya, anak pula. Anak pula pemuda. Udah loh. Ngaji bisa serian baik. Aduh, atau enggak saya mah, gua maju dulu lah besok panggil kiai jauh cenah, kayak sedia kan siap. Next hari siap, next siap. Alhamdulillah. Bisa karena gua murid bisa ngomong. Jauh makan, itu bisa ngomong dan kula sepi karena hati sepakan apa bisa doib kula mah urusin kuris sadana ahli ngaji mah dan kula mah wahai tujuan akhir ngaji nyambat jadi penceramah lamun keur di sawah nyambat urang patul supaya sajong-jongan merasa kota bukannya bukian kula keur mondok anak haji soleh mudah berpanjang umurnya si tagar penyakit amin ya robbal nyambat kula pacul kira sadi keur masanten di Abah Haji manyambat aing saekar supaya anggeus sampai tekan demi angdos turun atau guru enak kurang dengan mama tekul mah ya geus orang mah jawab elehan wae guru dah alhamdulillah menang doa guru alhamdulillah salah bagus bisa waktu pula sampai panen sampai pakai buah haji kula anu nyawahna Bapak Haji anu ka Mekah keur baheula keur di zaman Cianjur kata Pangtah saksina kidian kula mah pasantren geus aki-aki geus 20 tahun make tudungakeun silaturahmi di sana nek mau bae oleh kula rek mondok bisa capek salat sampai bukan elek suri bukan elek suri kayaknya kulanya siap jangka dua mah oh iya kemajikan kula Allah ayah mau di mana mal bejakon oh lah tuh anak-anak tuh aja laki wah yang kene pemuda tuh anak kula aja tilu pemuda milih baik kula ge milih ya. Oke, terhormat ibu-ibu panitia PHBN ya?
itu lainnya. Ngomong kelolosan, kesalahan, terus kayak sasaran yo. Begitu yang berapa? Mudah-mudahan ku Gusti Allah sadayana masyarakat panitia pengawasan Isra wal Mi'raj ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dipanjang umurna, dijauh rezekina, dikuatkan iman Islamna, jauh ku terbaca balai dunia sareng anak amin ya robbal alamin. Anu tercinta para santri anu tercontoh para santri yang kusimpuli ditaati sareng diman penerus agama, perjuangan agama yang maju para santri. Allah mudah-mudahan dikabul maksudnya, dihasilkan maksudnya, nyandak ilmu si mambal, si berkah, letik temida amin ya robbal alamin. Memang Pak Atir, kabeh itu akan buain. Ulah ku abi pun hayu. Kena enggak aku lah ku abi mah. So lamun ku aing ngalaman bertarima. Pasrah mah cenah udah. Iya mah ku abi sebodo ku aing sebodo. Aing geus ayu yo. Geus ayu. Udah kejelas kincing. Ya, alhamdulillah barokah abdullah cinta ke santri. Bodoh ke santri. Alhamdulillah anakku kesalahan. Tapi lamun hayang boga minangtu pakula supaya bukan salapan. Oh, ulah berarti ketika 7 anak Kang Rasul. Imam 2 kinceng. Hiji alhamdulillah al-mukarram kinceng wis 3 berarti karena mbekene. Aduh jangan macam 5 iya. Ayo. Karena kebekene ya. Jangan jalan mana. Encat, gue karena mek mah. Kok ngomong deh. Gitu. Alhamdulillah dina waktu ayeuna pisan simkuring badan raskeun ngalaksanakeun Isra wal Mi'raj. Ieu geus nya. Oh, pajangan tadi Om. DPR tadi hormat. Lurah tadi hormat. Hansip tadi hormat. Oke, tertekan pun pisang. Para presiden, para gubernur, para bupati, para dewan, para lurah, para RW, RT yang paling tinggi pangkatnya, ya Allah muliakan, amin. Mudah-mudahan pejabat saya Nabi Gusti Allah Subhanahu wa taala sing amanah, sing adil, sing makmur, perjuangkan agama Allah. Mudah-mudahan mata husnul khotimah, amin ya rabbal alamin. Yes. Asal ulah dibejakin jeung aman apa ya? Sini ditangkap aing genjeng. Tengah aing ditangkap aya di Aceh. Pengacara. Enggak. Ngomong politik aing moal. Moal. Jeung naon ngajak moal aing jeung naon? Aing honto, wawunto. Ngomong politik, tadi panitia kaji ulang bahas politik, moal dan ngaji baik. Hiji teu wawuh, 2 teu wawuh, 3 teu wawuh, aing wawuh. Lain mah aing, mun mah aya muslim. Siap? Amin ge didoakeun ku aing calon anu teu. Lamun meunang sing amanah. Sing adil, sing makmur, sing husnul khotimah. Piraku da atoh bener gelo. Atuh tahun. Perjuang. Ieu ngomong politik kan cenah. Eta mana? Hah? Aing mah. Kumaha aing mah? Mau dibejakeun. Ngan anu eleng geus nyaho, anu geus menang geus nyaho. Ngan bali bejakeun. Sebab di zaman Wiranto, di zaman Yusuf Kala, di zaman Kuali, nyaho
Memuliakan kiai aku mah guling kabeh. Emang ke surga. Aku yang rendah kabeh. Aduh. Pantas al-Bukhari bijali malah barokah ya hodam bijali sir aku di ban lotik mutis ngegelok wae aduh geus kabeh jawabannya geus orang nyaritakeun cek kijali cek guru urang anu babaruas mah guru urang pesantren Hijratul Parah buang air bisa ngaji bae cincin ceramah teh lo pulang paling sok ngobrol ngomong kenal biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi. Geus ngabas segitu beharanan. Ulah loba ge bekinceng. Saayat beh geus jam 12 mah. Sanjang ulah lain ali tafsir. Lain ali patil muin. Ali ngobet. Seseri bae. Mana subhanallah Allah nyaritakeun ka urang sadayana subhanallah maha suci Allah. Kira-kira urang kumaha aya sabotol suci kumaha aya pernah suci ulah nek ngajawab ka masyarakat Bandung kira-kira geus birna geus mulut kira-kira aya itu paningkatan tahun ke tahun ulah rek banyak ka urang babakan Bandung ka Abah Jadi Tuhan ka Abah Jadi ka guru urang kisah terawih ayo tong ka masyarakat mah kira-kira urang teh dina Isra wal Mi'raj dina subhanallah di urang teh kira-kira geus suci tah majawab ayo enggak suci tah hah majawab atuh badan ya Allah geus anu can bahan geus ku bisa ya ayo can berarti urang dia can aya peningkatan nyancan tapi can wajar urang dia encan aya peningkatan ge masjid sok rehe bae berjamaah sok rehe bae salat di kadang-kadang moal ka Isra jeung Mi'raj mal makadak Allah mal suci ka lamun can subhanallah lamun subhanallah berarti urang suci di abdi ka hambana Allah pasti bakal suci lamun urang geus salat di waktu ulah tinggalin zakat ulah tinggalin sedekah tinggalin Isra ulah tinggalin ulah tinggalin kakak kata geus subhanallah asra bi abdi ulas hambana Allah ibu ngomong hamba Allah kita ini hamba Allah kita ini hamba Allah bisa tahu hamba Allah masih dohor di jalan kene masih maghrib di lubuk kene masih isya molor kene subuh kaburangan kene berarti tan subhanallah kade encan abdi wal mencan encan abdi tan subhanallah kakek belajar ayo aku geus cenah ajaib mah subhanallah kieu kudu suci hatena jeung pamajikan kira-kira bapak sok pasendok kira-kira sok pasendok sok paling bentok ayo sok paling bentok sok nyusul aja sok paling bentok anu tinggal ada dia berarti lamun masih balik duit ke nyusul 1.000 2.000 berarti dan subhanallah di asal dia bincang encan kali asal balik duit kan ya ayo awas itu lamun ibu-ibu apa lamun kira-kira salaki
bawa kayak diberi kok ayo diberi ke anak yes abdihi hamba Allah hambana al-mukarram hijai apa macam gitu mana ayah abdihi ayah abdil malik ayah abdil jahmi ya pasal kita ya ayah abdihi Gusti Allah ayah abdil malik ayah abdil jahmi naon abdil malik gas ya abdi mereka Gusti Allah lah hayu orang terakhir setik-setik melaksanakan sholat 5 waktu eta geus cirina bi abdi teh tah lamun anu can masih belang ketong kene can bi abdi can abdi can lamun orang belang ketong kene hati-hati ya hamba Allah sholat masih takin kene diotong hayang nyalon lurah sholat can gua dukung ai sholatan kan bener mah lurah sehingga bawa udah kakak tulus hayang lurah sholat can hidayah hayang lurah kai sholat can itu di mana abdi kita di mana anu sholat orang tuh sholat ieu ulah sapilih-pilih lurah itu sholat mah mungkin lurah itu sholat mah anak orang tunggal oh sayang aduh itu sholat lurah tapi lamun sholat inna sholatan tanha anil fahsya'i wal munkar lamun orang sholat mah pasti bakal jaga karena kamu kan karena kagoreng insyaallah kinceng alif absir naon anu boro-boro kinceng menang mutaah menang dahulu kita kompong 20 bulan atau kita rompong sekian jamaah itu aja dia berarti kompong mah aki-aki mas antren atau kita kena kompong kita nagih umur 24 yang tahun ya Allah berat kehendak alhamdulillah gas gitu nah bi abdil mali gas ramah sakit dengan kapasna bi mali jol mata haya an cinta kana harta bae terus bi abdil mali cinta kana harta boga hiji mobil salat gitu 2 untuk ngobon semangka salat gitu ngobon bonteng salat gitu ibaratnya ngebon samangka gitu ngebon bawang gitu patani itu salat berarti itu nanti abdil mali cinta kana harta kuari obat cinta kana harta boga harta ngapain entah biabdi ngerajaban ngomongna cen lagi gua 5 keur along lautna perahu 5 ge kaji teu bisa sodako ngan doana doang belah dia mah atuh jual perahu hiji make rajaban ieu mah ngomong atuh alon keur alon cicing bae paling di daerah buruk ai keur alon ai alon BBM 10 juta 5 kali nendok beladah bocah air aya alun kinceng kalau pisau dipindah ku ulang atuh kalau pikir oh kana bogoan ayeuna mah malu coba kalau ketulus diatur gara-gara diambil mali cinta kana lisong mah ya kan bogogus atur lebok bae cinta kana lisong ayo deui akan baik ukuran laju santit betul barang berhutang berena bagus anu dijual tayang gitu merokok ayam bi abdi mah eta bi abdul malik cinta kana harta bae salat 5 waktu mah poho salat poho cinta kana harta bae sakilang boga hiji boga 2 boga 3 harta nambah lamun cinta kana harta moal salat aja bisa dibujakeun ku harta urang awakna loba boga motor bumi lain geus jajan waktu mati mbah tekon
di masjid pada dia guys, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh magelar aku Junet, ya Junet, cara anggus sabar deh, ya Allah, gitu kan, cita anak-anak, lecokan, lamun Nabi Abdi mah, Gusti Allah, iya mah, ke Abdul Malik, tuh, sehingga ada, lain ulah dunia, kudu pasugi-sugi, kudu bala-bala, kawan ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ikan nama gue masjid, ikan nama gue pesantren, musola, majelis, bagian agama, Israel, sarabul, dukung, dibur, bahkan bandu. Nek kiai kokot, nek kiai lokal, emang kiai butuh. Dia enggak, itu bukan duit, memang kiai butuh. Awas, kiai butuh dia. Luan butuh, lumayan, payung, kalau lumayan payung. Ang payuan pula. Ang motor mo. Saan dibatakan? Hijau saya pegas gede-gede kio kalau batakan kemakan dia. Tak mulai tak angkut mati. Di batak tangga kau naik. Kayaknya orang masa gitu ngadehan ngabudus. Nyorang air itu orang di barat. Ya Allah, ya saya begini, ya saya begini. Wah. Betul, apa? Dan ayat tadi langsung kan, iya, dua orang meletikan, udah jauhkan, dia kok tuku-tuku di abad ini, kita kul ain, ati malik kain, ati malik, sejarah. Kalau untuk kumpulkan kuain minta nama, niangkan kain mah. Sini kita, saat kita sini deh. Sini aja jakan dulu kuain. Kayak di luar tuh kok barang. Umayah kayak mah, kayak jual sampai aja kawin dan cewek. Di luar tuh dia malu, dikawin kan. Mau dikira kuain dia langsung. Enggak macam kalau dia Allah. Aku bikot dia kayak masih nyeletak. Ngetakdir sama air, jemprawan tulis aku kawin. Ima diulah-ulah berarti terpercaya kau berarti pangeran dua dia. Kumus ada baguhan kain ulahin baik dia. Ibaratnya kawinkan sampai dan bawa poe Allah tidak guna. Oh seserian doi. Contoh santri mah budak puasa. Dan puasa ini mah puasa nang kau baik. Apa menantikan dia hapus. Mujina lama mujina. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lihat deh. Bau hapus. Bako jelema ya. Bako jelema. Air tadi makan di kopi di kamar pula di patamuan bapak. Iya sengit minyak misik sengit ada asal. Ayo iya sengit lalai badan. Iya bakal lain, ulah ada nang santri lamun ngajang busiam pakaian direksona kalena jangan sampai sengit wah ada bogohan ima santri bila lagi ngajang sangan kejar boleh dulu bagus ulah ada atau kalian bisa boga apa kudu don atuh sehingga mama gak mah pandian sama bawa majikan maka kan ke santri sing ada sing ada ngajang supaya ditarim tuh hayang awas sing ada yang subhanallah di asro bi abdi jadikannya Rasulullah berjalan dilempangkan kuah hamba Allah yang dilempangkan kemana Masjidil Haram sareng Masjidil Aqsa di negara Palestina. Percaya itu? Alhamdulillah. Lamun itu percaya kubur. Percaya sebab bogana. Di bangkan itu datang perjalanan sebulan, 2 bulan sampai di jam 8 datang kai masuk udah percaya di bangkan bogana. Dibantuan ku malaikat Jibril atau macam
kaistimewan Gusti doang urang boga jam diputarkeun jam 12 ka jam 12 deui datang dibubukan ieu main bae lamun urang teu yakin teu percaya berarti urang kubur yakin Kanjeng Rasul sampai ke Masjidil Haram sareng Masjid Aqsa di negara Palestina anu paling hidup doakeunnya negara Palestina sing anu ngahur negara Israel sudah palain atau buguh kahiji Masjidil Haram karena Aqsa masih orang dijenengkeun pertama kali kualian direbutna ku negara kafir Nasrani Yahudi doakeun urang supaya nyerah ridho Allah ulah ngaganggu deui doakeun sakilang 7 tahun duit doa mah mustajab bincang doa sakilang orang teu perang untuk nyumbang harta tapi doa bakal dijawab di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahannya intinya sampai dina masalah karena benaruh geus kitu mirat naik kalau kain kedua katilu kapan katujuh hiji Nabi Adam ya dua Nabi Isa itu tilu Nabi Idris ya opat Nabi Harun awas didinya awasnya Nabi Musa Nabi Ibrahim eta langit katujuna mudah-mudahan Gusti Allah Subhanahu wa taala eta perjuangan Kanjeng Rasul perjalanan lagi 55 tahun sakali langit hiji berarti 350 tahun naik ke langit karobok kamu tahukan betul muntah eta sejarah Kanjeng Rasul berarti orang kudu percaya mau percaya kiai ulah jadi kiai deh atau jadi kiai iya mau jadi kiai jangan terpercaya lalu bid'ah anak jadi bid'ah dikuarikan yang ngobrol kayak bid'ah mungkin tolong sejarahnya ya kitab tahdir kitab naon dulu tersihin kitab loba riwayatna ngomong terpercaya Kanjeng Nabi mah sampai orang perjuangan Rasul geus dibedaheun dadana sampai dipinuhan ku emas dipinuhan ku hikmah jeung kaimah Kanjeng Rasul aya urang dipinuhan ku keco keco kenal itu budak leutik mah teu coba jelas eta coba jelas jawaban nya cenah emas ku coba ambon di betul coba hasil jadi betul paling gitu anak ulah teh bukan selatan kita coba eta batu promina cerdus nah SGO susu sapi susu emek aduh anak dong sapi dong susu otakna iya mah pokoknya hiji abdi mah belum nyusuan awas sing hadir Abdul Ijai mau tukang ceramah ini tukang dakwah berapa duit nak cek boleh bayar susu sapi ulah hajat bincang lamun banget anaknya lamun stres anaknya atuh susu sapi otaknya gak dong sapi atau tapi susu ibu nyot nyotan 100 ganjaran 1000 ganjaran 1000 ganjaran anak sebuah salakina sebuah biar kawin dia kasoran dalam eta mah ti baru tuh aja kawin aja orang gitu kawin nanya bulan mah gitu yang dua yang tilu opat kuna suwe tama ulah kenceng ulah opat aya di bagian ulah aya can mah ini sawu wajar mudah-mudahan Gusti Allah Subhanahu wa taala di dinya teh lamun urang geus Isra jeung bi abdihi geus naik ka langit ketujuh insyaallah geus salat 5 waktu geus dipercaya ku Gusti Allah Subhanahu wa taala eta bakal barokah kaulau bakal diberkahkeun hidupna di alam dunya bakal dikuringan kabarokan bakal nolok Gusti Allah Subhanahu wa taala jalma teh didolok di denge jalma mulia hidupna sampai akhir zaman sampai alam air disapat tanggungan Rasulullah SAW jalma yang Isra wal Mi'raj bakal ulang-ulang nanya nak kikian dia sakilang temanggil kiai jauh kiai dogot atau kincang
Lamun bisa kieu, lamun deui kinceng. Raja pan hulu dan itu lain hanya lain. Kinceng. Sasana aman. Lamun dana jeung kiai jauh 5 juta. Waena 10 aya dia 500-an. 10%. Je modal nama ku kiai deukeut. Lain ku kiai 5 juta. Hargai tadiman muda kiai insya hirup bakal barokah jadi. Di maki jali di biar kuen biar sampurna. Aku pantau batu mah pinjam. Ada rokok. Udah 12 juta. Aiki dia kinceng di biar doang. Hargaan bagi 2 10 juta. 5 juta untuk setempat. 5 juta untuk kiai anu diondang supaya adil aman. Ai pae makin amin sadaya. Baik, assalamualaikum. Amin. Ayo maaf tepokeun bakal lagi kan. Mau ditayang esuk kamu mah. Last time mana teh jauh ge. Sebenarnya kira hargaan. Ulah disakalekeun. Katian malang dia mah. Ayo mau capek. Pemae wangun mah. Panitia anak ge. Hargai. Tidak ya. Ayo soal diberi 20.000. 20.000 kadang-kadang ketinggalan mah. Oh, cenah kaji mah cenah teu hadir. Teu dibete. Orangnya mah diimah aing ngobrol jeung pamajikan. Pas kadinya terus cabruk na bebea. Bae tadi jeruk. Ayo ki jauh hargaan geus bae mah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Peuting mah nyangkul. Beres saja hargai, muliakeun ke setempat. Atur. Oh, kan. Ngomong lamun kiai masyarakat hargaan, aku lumayan subur kayak dia sepuhan. Subur, ragam subur, mulut subur, menampai dan beli urun mah. Ia magari dasar. Mereka mah 2 kinceng. Kinceng nasibnya, nasib lah kinceng mah. Milikna dakwah, wis kudrat iroda. Baliknya duitna ge lastahi. Doakan sing panjang umur, sing jihad dakwah gitu masing-masing rezeki mah kiai. Anu kiai diuk bae, aya kiai makan santri bae. Ayah kiai termasuk nang naon aja sing penting rezeki mah Gusti Allah dijomorkeun. Sebab lamun urang salat alladzina yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sajalma-jalma anu salat Allah Subhanahu wa taala rezekina bakal dibarokahkeun. Hati atau bakal diangkatkeun. Ieu mah salat untuk laut mah cenah aing sok menasa 10 juta waktu pae lama Allah anda salat dijadi atau jadi teh mah anda salat dong bedul aing dong moal bedul mah moal barang hidup na salat mah atau anak bareng ngalek di Panama 10 juta teu salat anakna goblok kali pakai salat supaya anak saleh solehah tahnya bapak majikan santri. Anak mudah-mudahan ya anak bulan supaya lumayan santri. Ayat di lo nang mah. Santri makin ceng. Terus satak sabulan maca surat Waqiah, maca surat Yusuf, maca surat Rahman, Maryam. Mana sabah 10 20 nage make ayat Allah anak age moal bumbung teuing. Ieu mah anak hayang soleh, ngaji Quran telok. Sholat telok atau kumah tangkal jengkol awas yang sing ade jadi nyenturunan urang sing solehan ya mudah-mudahan sing nurut kata ibu utama urang hayang doa kolot dibanggakeun kolot sama urang sakitu kalau Islam dan sing qanaah ibu-ibu sing jembar ibu supaya orang leutik jeung gede supaya qanaah hidupna nya qanaah gede pamajikan sunnah qanaah kula Siti Fatimah riwayat baheula keur zaman kasusahan pamajikan Sayyidina Ali udah waktu lebaran boga anak 2 Hasan si Husain nya rek meuli baju aweun jeung meuli rek mitra aweun jeung mitra. Orang sejarahnya gitunya. Mana sabab kula baheula nya Citarum da kula baheula. Satahun eta kinceng. Mitra teu bisa, ka Bogor teu bisa, ka Ceukeuseup teu bisa. Aya nu mitra menang 20 meter.
Eksekusi darah cukup. Kalau kau cukup 3 tahun neneng apa lama. Cek pemajikan nasib tamu datang sampai alang-alang jalan burit mas santri dia baju lewan mas santri itu keluh deh palera kolong dibeli mitra mentok gula di kamana wajan nasi ayo berangkain obat mabok atau bermatok atau mabok nah kita kabur ingat kasih Fatimah tidak Ali ke rumah ke nanya gua di kene geus omong al jannah kasarake do beda buluyur be paket ya Allah lebaran can puasa can geus datang alajak geus datang salah kita boga duit hai kudu kona ieu mah hayang Isra Milad mah hayang diangkat derajat mah kona nasib kurung tak bisa bebeda kasalaki Siti Fatimah marasa boga anak 2 teka beli pakaian Hasan si Husein ngalamun Allahumma rujukna rezeki minta kasalaki mere Sayyidina Ali Siti boga ijuna Kanjeng Rasul kumaha geus kitu dolek teh aing mere 2 baju baragus kabeh aduh mere non bahan kene bahan kaputeun kene gua ge encan angus kumaha rek mele jeung aput teu boga duit senali cicing nek kumaha sampai kene jalan senali ge Siti Fatimah ku sore-sorena tapi mikang kuadi kakarak kalaut nendok geus pasea kakarak salah itu kodit geus pasea moal mah Isra Milad bohong can Isra jeung Miraj kudu qanaah hirup mah berani hidup berani mati qanaah sabar insyaallah termasuk bakal sabar bakal syukur sing qanaah mang santrinya sing ade jaga lamun istiqomah mus tuang kinceng tuang guruna tuang dakwah lamun tuang guru bae tamu can datang nyawa henteu ibarat ngabot henteu ngadukan klepen teh peuting ngagawean renah doi ona sabar tawakal ka Gusti Allah insyaallah takut ka Gusti Allah min haitsu la yahtasib bacakeun salawat bacakeun istighfar moal rezeki mah moal saat doang hujan ngaricik termasuk bulan Rajab bacakeun istighfar bacakeun salawat 12.000 beh yang ngentang ya 12.000 anak biaya ngentang nomor 1 acak beli pejero gece mengus dakwah ya sana lamun geus 12.000 pasti kita ikut pejero ieu mah cenah kaji karak 1.000 motor kene 1.000 lamun hayang Avanza Innova pejero Alphard kudu 50.000 istighfar aswadi mata isa sampai subuh minta Allah min haitsu la yahtasib bakal dagangna berkah batina loba patanina berkah pajabatna berkah ulah dari pajabat ukur dari pangkat doang abdul jihadah gitu ya hayang jadi pangkat paburu-buru aya ka manah ka Gusti Allah untuk dilaksanakan eta terus pajabat udah amanah bagi dolim mudah-mudahan pejabat anu ayeuna rek calon DPR rek calon termasuk dewan termasuk presiden mudah-mudahan Gusti Allah sing amanah anu beunang amin ya rabbal alamin geus kitu bae geus capek mah nya sakieu mah geus tutup jam sabaraha kinceng geus jam 2 sakitu bae nyongkeun hapunten sim kuring tina sapi pangarti kalimahna kurang akur surahna kurang akur sing kurang takdim ka kang Rasul kurang bacakeun kurang teh ieu terakhirna nya salawat sholli wa sallim daiman alal ahmad sholli wa sallim daiman alal ahmad wa ali
wa sahbihi liman qad wahada. Ayo. Sayang sekali sayang Nabi Sulaiman kaya, Nabi Sulaiman kaya, ia tetap sembahyang. Terus sholli iman alamada sholli wa salim iman alamada walali wal ashabi man qad wahada wal ashabi man qad wahada. sayang sekali sayang Nabi Yusuf ganteng, Nabi Yusuf ganteng, tetap sembahyang. Salim iman alamada sholli wa salim iman alamada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ashabi man qad wahada. Sayang sekali sayang Nabi Ayub kering, Nabi Ayub udut, ia tetap sembahyang. Sholli wa salim daiman ala mana wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sayang sekali sayang Nabi Isa fakir, Nabi Isa fakir, ia tetap sembahyang. Buah jengkol, buah nangka, morokol di celana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.